Aduh. Aduh Gusti nu Agung. Aduh. Ayo, ayo make handphone. Nu budeg make handphone. Aduh. Alah, ngeunaheun kieu dangdut ya, aduh, dangdut, eh. Aduh, dangdut naon belegug? Lagu naon eta? Wih, dangdut atuh, dangdut. Inul darah tinggi. Darah tista. Ish, eh, dangdut. Aduh si anjing. Cik ngadengekeun lagu naon teh? Hah? Ngadengekeun lagu naon? Tidak kolot meulina. Lain maksudna aing ngadengekeun ti mana meulina eta sia ti mana? Laguna naon? Hei. 1,5 juta hargana ge. Ngeunaheun dangdut ge we Rhoma Iraha ieu teh Irama. Ye jeung Iraha deui. Sok nekat grup Soneta. Weh, dangdut, iya, aduh, enakeun, enakeun. Merekna naon teh? Hah? Merekna naon? Naon na? Merekna naon? Is, kututut. Anjing kututut deui wae. Aduh, sugan teh loba. Aduh, Gusti nu Agung setan. Aduh, anjir, aing Gusti nu Agung.